Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali anak-anakku yang duduk di kelas 6. Hari ini kita akan mempelajari bahasa Sunda khususnya kelas 6 pada halaman 13 ya, latihan pertama. Kita lihat ada soalnya. Oke, ini soal latihan pertama. Yang pertama, di mana Ma Ineng ya, manggih anak peucang? Jadi di mana Ma Ineng teh manggih anak peucang? Di mana Ma Ineng bertemu dengan anak kancil? Kita lihat jawabannya di Tegal Kalong leuweung leutik anu taneuhna rada luhur. Lihat yang nomor 2, kumaha kaayaan anak peucang basa mimiti kapanggih? Jadi bagaimana keadaannya anak kancil tersebut begitu bertemu atau diketemukan? Aya tatu palebah pingping ya, ada luka deket pingping, deket paha, deket kana awak. Nah, lanjut yang nomor 3, saha nu ngubaran anak peucang? Jadi siapa yang mengobati anak kancil tersebut? Yaitu bapak. Lanjut, naon sababna urang henteu meunang ngaganggu peucang? Sabab peucang kaasup sato langka, lamun diganggu ngalanggar undang-undang. Jadi sebab kancil itu termasuk hewan langka, jika diganggu akan melanggar undang-undang. Naon bae tuladeun tina carita pondok di luhur? Jadi apa saja teladan yang kita dapat dari cerita pondok di luhur atau di atas yang sudah kita baca ya. Tuladana, ya, urang kudu nyalamatkeun makhluk hidup. Nah, kita harus menyelamatkan makhluk hidup ya, apalagi makhluk hidup yang langka. Nu kadua kudu tenang. Ya. Nu katilu ulah borangan, jangan takut. Nu kaopat ulah newakan sato nu geus langka, jangan mengambil atau menangkap hewan-hewan yang sudah langka. Nah, demikianlah anak-anak sekalian jawaban dari pertanyaan-pertanyaan pada latihan 1. Maka Ibu akhiri dengan mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.